Allah. Hey. Payana cukang kaceretan kehujanan sok emot alam katukan reret tetan babarengan Allah ya diri cari ti kasih ngeri berangkati bolak jajanan tei kumaha nyenu salira kada di api wala kajang-jangan tei salira kada di api para dulu mau jadi puji ku naon geni ngelemar sugan kareksan nyana orang ukur ngapo bodoh Allah orang elik mana diri hirup temas iya bola pada hidangki no mana nyacu kadulur ngaluli luli Jakarta kecililitan jalana ka pabrik Cina pijin takkan uri pintar sosana ka bina-bina Allah lagi nyari pikir minta hemat iya pun kia mana sorangan kumaha juragaan Hey, hey, yeah, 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 hey.